Urang ngala teme we ka Bang Abel. Dikumahakeun Mang temena? Ditinyu leueutkeun ka dinya Mang. Insya Allah anjing ge paeh. Sugan insya Allah. Tos 25 tahun. Atuh ageng ayeuna tuh tos hasil. Mohon abi teh tos rada lami teu ka ditu tos 3 tahun teh di Longok teh. Sedangkan abi teh melak cengkeh teh tos 25 tahun. Luh. Tah, tos 3 tahun ku abi teh ditinggal ka dieu. Gusti. Sasararedih Mang ageng cengkehna. Numawi abi teh salila 25 tahun teh ngarep-ngarep cengkeh ageng. Ah, terus ageng panginten ayeuna mah. Ningal atuh cengkehna ku abdi Mang ah. Kalah capek, kalah beak modal Mang. Capek hate emangnya. Capek hate, Mang capek teh. Tanaga. Sagarupana Mang. Keun Mang da. Tos tong dudunya enak mah hayu. Ayong terang ayong ningal. Rayap Mang tinggal. Hayu Mang. Kalah beak modal teh Mang. Beak sawah beak imah. Lanceng teh eta hiji. Gusti. 25 tahun. Abdi ge kade teh milarian bibit cengkeh Mang dasurna. Sae. Nah, ieu Mang cengkeh teh. Tos 25 tahun teh. Ah, Mang naon ieu cengkeh Gusti. Tos 25 tahun. Sami kieu teh. Modal seep me, seep doma, seep Gusti. Ayam, seep entog, seep japati, seep kalkung, seep soang. Melaan ieu cengkeh. Ah, Mang. 25 tahun namanya sagede kieu, Mang. Tuar emang cengkehna. Keun bae, Mang. Saha nu nyaho ieu cengkeh 3 poe kemudian badan. 3 poe mah moal mungkin, aduh. Kitu Mang da aloman teu. Naon teu silo, Mang. Muhun. Mudah-mudahan 3 poe atau 4 poe ieu cengkeh ngabadagan. Abi saila ieu 25 tahun Mang nungguan cengkeh ieu badan. 3 tahun abi teu ngalongok, pas ngalongok teu gede-gede cengkeh teh Mang. Atos Mang. Tong dipikiran da kieu geuning. Lah Mang ceurik siga budak Mang. Cengkeh ieu teu gede-gede. Aduh, kalah ngadat ngarepehkeun kumaha, dibere balon moal bisa ieu mah. Dibere permen komo. Kumaha Mang carana ieu gedean cengkeh Mang. Aduh. Urang ngala teme we ka Bang Abel. Dikumahakeun Mang temena? Ditinyu leueutkeun ka dinya Mang. Insya Allah anjing ge paeh. Sugan insya Allah. Pami disemprot, disemprot ku naon Enrin Mang. Modar pisan atuh kudu kitu mah. Gusti kumaha ngarepehkeunana ieu. Jaba geus gede, geus kumisan. Lebar. Lebar. Entok beak. Soang beak. Anu ieu cengkeh. Aduh Gusti. Tos Mang, tong wae di kamera Mang era ku batur Mang. Tos. Nya siap Mang atuh. Anjing deh mah kajenting keneh melak cabe Mang. Nuhun rek tina profesi abi teh rek melak cabe ge mah. Pulus anu sae mah Mang. Nuhun. Oh, ternak ku abi pulus teh. Nya atuh Mang nya kitu. Nuhun mangga mangga. Abdi bade ngalajengkeun heula ka ditu nya. Nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.